أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ihwatul iman rahimahullah, sasi Ramadan sok disebut Syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Maka dina sasi Ramadan mah nukara ngaji jadi sok ngaji, nukara baca Quran jangan sok baca Al-Quran. Bahkan seueur majelis-majelis anu khusus majelis hataman Al-Quran. Bahkan simkuring kantos nina ayat sabar hajal ning baleunghar di kota-kota mah hajal nguleum ustad-ustadah anu sok maca Quran pikeun khatamah Al-Qur'an teh di bumi na baleunghar eta. Salahkah itu? Tidak. Nah, bulan Ramadan disebut bulan Al-Qur'an sabab dina sasi Ramadan dilungsurkeun Al-Qur'an. Naon dalilna? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Saestuna kami geus nurunkeun Al-Qur'an dina Lailatul Qadar. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan teh bulan dilungsurkeunna Al-Qur'an. Surah Al-Baqarah Al-Baqarah ayat 185. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Saestuna kami geus nurunkeun Al-Qur'an dina weungian anu diberkahi. Surah Al-Baqarah. Salah tetapata. Al-Maidah Al-Imran. Al-Maidah Al-Imran. Ad-Dukhan ayat kabiru. Kami geus nurunkeun Al-Qur'an dina peutingan anu diberkahan. Dina tafsirna maksudna dina Lailatul Qadar dina sasi Ramadan. Jangan jelasnya sasi Saum disebut sasi Al-Qur'an sabab dina sasi Saum ieu dina sasi Ramadan ieu dilungsurkeunana Al-Qur'an. Berinteraksi dengan Al-Quran, daek maca, daek mempelajari, daek mengkaji, daek ngamalkeun, daek hafalkeun, daek ngadakwahkeun, ngajarkeun Al-Quran. Salasna mah lain dina bulan Ramadan unggul. Tapi kelepah upami dina sasi Ramadan ada intensitas yang lebih tinggi. Nah, mari dina hadis Bukhari oge dijelaskeun. Wahina yalqahu Jibrilu fi kulli lailatin min Ramadana yudarrisuhul Qur'an. Nalika malaikat Jibril ngapangan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin dina satiap wengi min Ramadana dina sasi Ramadan teh naon yudarrisuhul Qur'an, mudarasah Al-Qur'an. Cepah seorang nama tadarusan Al-Qur'an. Naon mudarasah Al-Qur'an teh mengetes mengecek hafalan, mengetes mengecek pemahaman ngeunaan isi Al-Qur'an. Kasih kuring kantos aya nu ngaweta, kantos oge di sakola aya santri anu naros. Pak, persis katanya anti bid'ah. Tapi dina kenyataan anak persis ngalaksanakeun bid'ah. Si kuring beruas, naon maksudnya? Nya eta di masjid-masjid persis
upami rengse tarawehan sok aya kultur kuliah 7 menit pak eta teu aya hadisna berarti bid'ah atuh mun kitu mah cek simkuring lain bid'ah jangan baca hadisna wahina yalqahu jibrilu fi kulli lailatin min ramadana tuh dina satiap wengi dina sasi Ramadan yudah disuhur Qur'ana mudarasah Al-Qur'an maka para ustaz anu ditugaskeun kultum saat salat tarawih usahakeun aya hiji wae mah aya anu dibahas supaya asup ka hadis eta fayudah disuhur Qur'an. Ibu bapak kusim kuring hormat berinteraksi sareng Al-Qur'an membaca, mempelajari, mengkaji, mengamalkan, mendakwahkan, mengajarkan Al-Qur'an itu adalah keutamaan orang-orang yang beriman. Bahkan di hadis Bukhari Kanjeng Nabi kantos ngagambarkeun al-mu'minul ladzi yaqra'ul Qur'ana kamatsalil udrujjah. Jalma nu iman anu sok daek maca Al-Qur'an lamun diibaratkeun seperti udrujjah. Naon udrujjah teh? Dina kamus mah udrujjah teh hartosna jeruk limau. Nganti kumaha jeruk limau teh? Ngali jelas dina hadis eta rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Jadi udrujjah teh hiji buah-buahan anu seungitna semerbak wa ta'muha thayyibun anu rasana teh amis seger. Lamun di urang mah jiga buah naon sing buah-buahan anu dikenal ku orang Indonesia anu seungitna menggoda anu rasana amis duren ngan jigana Kanjeng Nabi can pantos tuah duren maka contohna teh kamasalil udrujjah jadi hiji buah-buahan anu seungitna menggoda anu seungitna mata pikabitaeur jeung rasana oge geunah amis tak eta perumpamaan jalma nu iman anu sok daek maca Al-Qur'an. Wa masalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'ana kamatsali at-tamar. Jalma nu imanana ngantara daek maca Al-Qur'an. Kamatsali tamrah lamun diperumpamakeun saperti buah korma. Lari hafiha wa ta'muha khulwun rasana mah amis raos geunah ngan teu aya harumna teu aya seungitna hatina alusna mah alus ngan teu pikabitaeun batur wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'ana kamatsali roihana perumpamaan jalma munafik dina hadis Bukhari keneh redaksina benten wa masalul fajiri perumpamaan jalma anu durhaka tukang maksiat tukang masang togel kadang-kadang sok salat kadang-kadang tara salat alladzi yaqra'ul Qur'an tapi masih keneh sok daek maca Al-Qur'an sa Rasulullah kamatsali roihana perumpamaanna seperti roihana naon roihana eta nih kalau urang mesen ayam goreng supaya apa teh anu seungit teh surabung ini hese jadi lamun budak ibu di ngaranan neng roehana hatina neng surabung jadi perumpamaan jalma munafik jalma nu loba dosa tapi rasa keneh daek maca Al-Qur'an seperti surabung kumaha rihuha thayyibun wa ta'muha murrun sok sanajan rasana pahit tapi minimal seungitna pikabitaeun batur goreng-goreng nama ngan lantaran daek maca Quran loba batur anu resep seperti surabung teh wa masalul munafiqil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamatsalil hamdallah jalma anu munafik jalma anu loba doraka
ahli maksiat tapi Islam keneh dina KTP nama. Tapi manehna keur mah ahli maksiat tara daek ibadah dina KTP na Islam sapopoe tara maca Quran. Kama salil hamdallah lamun diperumpamakeun saperti paria. Kumaha paria? La riha fiha wa ta'muha murrun. Keur mah pait rasana seungitna teu pikabitaeun. Tak ya seungitna sama sekali. Berarti orang lobat nu mana? Nu kahiji, nu kadua, nu katilu, nu kaopat. Minimal artinya nu kadua, idealna nu kahiji. Umat Islam jalma nu iman anu daek resep berinteraksi dengan Al-Qur'an, daek maca, daek mempelajari, daek mengkaji, daek ngamalkeun, daek nepikeun, daek ngadapahkeun dina hirup jeung kahirupan urang sadaya. Ikhwatul iman rahimakumullah. Dina sasi Ramadan, sebagian umat Islam sok memperingati hari nuzulul Quran. Nuzulul Quran kaping sabaraha diperingatina? 17 Ramadan. Sedangkan dina Quran tadi inna anzalnahu fi lailatul qadri. Al-Quran teh dilungsurkeun dina Lailatul Qadar. Ari Lailatul Qadar kaping sabaraha? 10 terakhir bulan Ramadan. Berarti bertentangan teh. Nu laras nu mana? Nah Al-Quran teh dilungsurkeun dina kaping 17 Ramadan, ataupun dilungsurkeun dina Lailatul Qadar 10 malam terakhir Ramadan, berarti 20 hiji dugi ka akhir. Nu laras nu mana? Untuk tahan nuzulul Quran anu ge. Tapi minimal urang kada apa? Kami ngajawab 4 pertanyaan tadi, maka jawabannya menggunakan teori ulumul Quran. Dina kitab Al-Burhan fi Ulumil Quran karya Imam Badruddin Al-Jarkasi, didinya dijelaskeun rayana lungsurna Al-Quran teh secara ulumul Quran mah disebut kaifiyatun nuzul. Atanapi kaifiyatu nuzulil Quran, kaifiyah lungsurna Al-Quran. Saur Imam Al-Jarkasi dina Al-Burhan fi Ulumil Quran aya 3 teori ngeunaan kaifiyah nuzulil Quran. Tapi di antawis 3 teori eta, teori nu paling kuat yang paling sedikit bantahannya adalah teori yang mengatakan bahwa Al-Quran itu turun dengan 2 cara. Jadi Al-Quran teh lungsur 2 cara lungsur teh. Lungsur nu kahiji nyaeta Al-Quran dilungsurkeun ku Allah sekaligus dina hiji waktu dari Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah. Jadi Allah ngalungsurkeun Al-Quran sekaligus dina hiji waktos ti Lauhul Mahfuz ka Baitul Izzah langit dunia dalam 1 waktu. Itulah fi Lailatul Qadar. Lamun dilungsurkeun sekaligus berarti sabaraha surah? 114 surah. Sabaraha ayat? Lamun dina pelajaran SD mah 6.666 ayat. Laras teh kan? Salah. Tapi nah di 6.666 hiji supaya gampang hafalkeun, 2 supaya urang geus gede panasaran. Bener eta teh kitu. Akhirnya ku urang teh ditaliti dibaca hiji-hiji dihitung hiji-hiji. Ternyata salah. Sanes 6.666 nu larasna katos ngetam teh. Katingali can pernah hataman. 6.623 ayat menurut satu versi. 6.623 ayat. Pami teh percanten waksul ti dieu sok eta hiji-hiji. Ya. Jadi 114 surah
6.600-an ayat langsung diturunkan sekaligus dalam satu waktu dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah fi Lailatul Qadri fi Ramadan. Tas dilungsurkeun dina Lailatul Qadar sekaligus pantos aya di langit dunia di Baitul Izzah. Teras ku malaikat Jibril dilungsurkeun secara berangsur-angsur ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Kitu teori yang paling banyak pengikutnya, yang paling kecil bantahannya. Naon dalilna rehna Al-Qur'an langsung ku Allah dilungsurkeun ti Lauhul Mahfuz ka Baitul Izzah dalam satu waktu. Dalilna tadi surah Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. 2 surah Al-Qadar, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. 3 surah Ad-Dukhan ayat 3, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Perhatoskeun sadayana ngagunakeun kecap anzala, anzalnahu, unzila, anzalna. Jadi kata dasarna anzala. Dina Quran ayat anzala, ayat nazzala. Naon betana upami anzala mah diturunkeun secara sekaligus, upami nazzala tanzilan ieu mah diturunkeun secara berangsur-angsur. Jadi Al-Qur'an diturunkan secara sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah dalam satu waktu, yaitu dalam malam Lailatul Qadar. Tah salajengna di Baitul Izzah di langit dunia tadi berangsur-angsur ku malaikat Jibril dilungsurkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salami 23 tahun. Nah, kenapa sebagian umat Islam memperingati nuzulul Quran itu pada 17 Ramadan tahun kedua? Lungsurna Al-Quran secara berangsur-angsur di langit dunia ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ngawitan surah jeung ayat anu lungsur teh nyaeta surah Iqra, surah Al-Alaq ayat 1 dugi ka ayat 5 tahun ieu cenah anu lungsurna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh dina kaping 17 Ramadan. Pertanyaan, naon dalilna? Di mana sumberna? Ternyata umat Islam anu biasa ngamalkeun peringatan 17 Ramadan lamun ditanya dalilna teu bisa leunangkeun. Rata-rata biasana lamun ustaz nu ditanya, "Tad, naon dalilna nuzulul Quran 17 Ramadan?" Rata-rata mengembalikan kepada pendapat Ibnu Katsir. Al-Imam Ibnu Katsir anu ku urang dikenal sebagai ahli tafsir. Ternyata Imam Ibnu Katsir itu seorang sejarawan, ahli sejarah. Salah sawios kitab sejarah anu terkenal anu disusun ku Imam Ibnu Katsir, kitabna namina Al-Bidayah wan Nihayah. Dina kitab Al-Bidayah wan Nihayah, Al-Imam Ibnu Katsir ngajelaskeun kana ibtida'ul wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaumal itsnaini li sab'i asyrah laila khalat min Ramadan wa qila fir rabi wal isrina minhu. Ka atas kita dina kitabnya. Jadi permulaan ayat yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi surah Al-Alaq ayat 1 dugi ka ayat 5 teh lungsurna teh yaumal itsnain dina dinten Senin lisan asyrah lailah khalat min Ramadan tanggal 17 wengi Ramadan. Wakila aya oge nu berpendapat firrabi wal isrina minhu sanes 17 Ramadan tapi wengian 24 Ramadan. Jadi Ibnu Katsir mah bisa 17 Ramadan
bisa 24 Ramadan. Berarti ibu-ibu, bapak-bapak anu sok memperingati nuzulul Quran, nuzulul Qurannya 2. Tiasa 17, tiasa 24. Bahkan di kitab sejarah sanes mah lain dina bulan Ramadan cenah surah Iqra teh, tapi dina bulan Rabiul Awal. Wah, lieur. Untung tara anu asal nuzulul Quran mah bakal bingung nangtukeun nu bener rupana. Untuk orang mah tara memperingati nuzulul Quran. Sok sanajan urang tara memperingati hari nuzulul Quran, nu pasti ke urang mah Al-Quran teh kudu jadi peringatan keur hirup jeung kahirupan urang sadaya. Imatul iman rahimakumullah. Salajengna dina sasi Ramadan, dina sasi Syahrul Quran teh salah sahiji surah anu sok biasa dibaca ku urang jeung pasti dibaca dina bulan Ramadan nyaeta surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lamun can apal keneh kacida. Nah, surah Al-Qadar pasti ku urang dibaca dina bulan Ramadan. Sabab dina bulan Ramadan salian Syahrul Quran oge aya kaistimewaan anu teu aya dina sasi di luar Ramadan. Naon kaistimewaan teh? Lailatul Qadar, weungian Al-Qadar. Ada beberapa persoalan yang perlu kita teliti berkaitan dengan Lailatul Qadar. 1. Apakah Lailatul Qadar itu hanya Allah berikan kepada orang yang iktikaf saja? 2. Apakah iktikaf satu-satunya yang sah itu adalah iktikaf yang dicontohkan Nabi 10 hari 10 malam terakhir? 3. Kalau kita iktikaf 10 hari 10 malam, bukankah hadis mengatakan harus ahya lailah, harus menghidupkan malam? Berarti kalau begitu setiap malamnya tebenang sare opah. Kalau misalkan kita belum bisa melaksanakan iktikaf sebagaimana yang dicontohkan Nabi dengan alasan lamun orang pegawai negeri, biasa teh orang sebagai pegawai negeri 10 hari 10 malam terakhir iktikaf dipecat. Mending iktikaf anu sunnah, mending dipecat ti nu pagawean nu wajib keur kapangingan urang di keluarga. Nu PNS, nu lain PNS, ibu-ibu. Biasana 10 hari 10 malam teh sibuk iktikaf, sibuk ngadamel kue. Mending iktikaf 10 hari 10 malam, mending dicalan kue keur meujeuhna pajan. Keur urang anu tukang ngapuat, mending iktikaf 10 hari 10 malam di Rasulullah atawa mending ngaput keur meujeuhna seueur anu antri. Keur urang anu guru, wah seueur. Keur ibu-ibu anu head, bukankah iktikaf itu di masjid? Lalu bagaimana kalau ibu-ibu yang sedang head, baru melahirkan, tidak bisa ke masjid? Apakah masih memungkinkan untuk mendapatkan Lailatul Qadar? Ke-10, lamun teh mah urang iktikaf di masjid tuh, di Pustangi di Payung aya. Barudak orang amaras di mawa kasur, mawa rangsal, mawa kompor. Iktikaf teh kalau pas sare we jeung sare. Nah anu kitu anu bakal menangkeun Lailatul Qadar teh. Dan banyak lagi pertanyaan-pertanyaan yang harus ada solusinya, fikih yang lebih naon ngaranna teh, yang lebih memungkinkan untuk kita amalkan. Nu kahiji, ari Lailatul Qadar teh naon? Lailah hartosna weungi, Al-Qadar hartosna kemuliaan. Syukur pengertian qadar teh, tapi nu paling gampang mah malam kemuliaan. Nah disebut malam kemuliaan sabab lungsur Al-Qur'an. Ari definisi malam di mana ka mana? Di maghrib ka salat subuh disebut lailah. Mata dina surat naon ingat? Tsumma atimus siyama ilal laili. Sampurnakeun saur anjeun nepi ka peuting, nepi jam sabaraha? Saur dugi ka tabuh sabaraha? Tabuh genep pas adzan maghrib disebut lail namanya.
Benten jeung si ari si mah puasa teh nepi ka Isya. Jadi lamun urang gaduh tatangga aneh si eta mah batur mah nu adzan maghrib teh atoh buka si eta mah cicing keneh cenah bukana teh engke Isya, maka itu orang Syiah. Ya, gampang minal Syiah. Nah Syiah sabab jeung Syiah mah al-lail di dieu teh gelap sama sekali gelap dan itu dimulai Isya. Padahal jumhur ulama sepakat yang disebut malam itu adalah maghrib. Berarti Lailatul Qadar itu potensinya mulai kapan? Mulai maghrib. Jadi jangan sampai ada pesan anu meunangkeun Lailatul Qadar teh anu tengah peuting batur sare manehna molotot iktikaf. Hanya dia saja yang dapat Lailatul Qadar. Itu salah. Nah, Lailah ngaranna oge. Ari Lailah mah dimulai dari maghrib. Yang kedua, betul Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ada kekhususan ibadah pada 10 hari terakhir bulan Ramadan. Hal itu dijelaskan di seueur hadis riwayat Imam Bukhari. Sumberna ti Aisyah radhiyallahu anha. Saur Aisyah, kana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam idza dakhala al-ashru al-awakhiru min Ramadan syadda mizarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam upami lebat 10 dinten terakhir dina sasi Ramadan syadda mizarahu mengencangkan bebeurna cek basa urang mah. Naon alian beubeur teh? Maksudna dina 10 hari terakhir bulan Ramadan tidak melaksanakan hubungan suami istri. Mata rugi lamun panganten baru samaneh bulan Ramadan. Nah, moal bisa syadda mizarahu. Jadi Rasulullah mah 10 hari terakhir bulan Ramadan mengencangkan ikat pinggangnya teu ngalakukeun hubungan suami istri. Nah, wa ahya lailahu anjeunna mah ngahirupkeun weungi 10 dinten sasi Ramadan. Nah, maka jeung kudu ngahirupkeun weungi-weungi dina 10 hari bulan Ramadan. Dina hadis Bukhari dijelaskeun, man ahya lailatul qadri si sahaja mah anu ngahirupkeun weungian Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban dasarna iman jeung mengharap karidhoan Allah ghufira lahu ma taqazzama min dzambi dihampura sagala dosa anu tos kalampur. Jadi pas Lailatul Qadar teh urang kudu ahya lailah ngahirupkeun weungina. Salajengna Aisyah ge ngajelaskeun an Aisyah radhiyallahu anha qalat anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Kanjeng Nabi i'tikaf dina 10 dinten terakhir sasi Ramadan dugi ka diwafatkeunana ku Allah azza wa jalla. Ada kajian tertentu tentang iktikaf Nabi. Kan tadi lamun iktikaf semata-mata ngaharap Lailatul Qadar, berarti kan iktikaf teh kuduna penting unggul ya. Tapi nah Kanjeng Nabi mah sareng siang weungi di masjid terasa. Lamun cek bahasa barudak ayeuna mah karena Nabi sedang melaksanakan kontemplasi tingkat tinggi. Teh jawabanna. Jadi kenapa Nabi iktikaf 10 hari 10 malam siang dan malam 10 hari terakhir bulan Ramadan? Karena Nabi melakukan kontemplasi tingkat tinggi. Nah, kontemplasi tingkat tinggi teh. Jadi di 10 dinten terakhir itu berusaha memutuskan urusan duniawi dengan urusan ukhrawi. Jadi lamun urang 10 poe 10 peuting cicing di masjid tujuanna iktikaf. Tapi orang tetap kontrol bisnis, kumaha kaputan geus beres acan. Ieu kumaha order kue, atuh teu pas sareng iktikaf anu dimaksud ku Rasulullah. Atawa tadi urang mah iktikaf teh hayang sare we geuna 10 poe 10 peuting ulun ganggu, bukan iktikaf seperti yang diinginkan oleh Rasulullah.
Jadi itikaf 10 hari 10 malam itu benar-benar seolah-olah berusaha memutuskan dunia. Cicing orang merenung, orang kehirup sabaraha puluh tahun, sakedeut deui bakal maot, kira-kira lamun maot kumaha tah tadinya orientasina. Lain tadi ngurus bisnis, lain ngurus garmen, lain ngurus kaputeun, lain ngurus kue, komo ngurus can boga keur lebaran mah bukan begitu. Upami orang hayang iktikaf sebagaimana yang diinginkan oleh Rasulullah SAW. Nu kadua, ari iktikaf teh keutamaanna naon? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Lamun urang pas keur malam Lailatul Qadar kalarsan nuju ibadah naon? Ari buka puasa ibadah sanes, ibadah. Ari salat tarawih ibadah sanes, ibadah. Ari ngadoa ibadah sanes, ibadah. Urang keur ngalakukeun ibadah-ibadah eta kalarsan lungsur Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin. Maka pahalana langkung sae tibatan urang pahala ibadah 1000 bulan. 1000 bulan teh sabaraha tahun? 83 tahun. Aya oge dina tafsir Al-Qurtubi mah ahli tafsir nu ngajelaskeun alfi syahrin itu maknanya majazi bukan hakiki sahabatnya. Jadi lain makna sabenerna 1000 bulan teh tapi makna majazi, makna konotasi. Nah, al-alaf indal araf goyatul adat. Jadi angka 1000 teh keur urang Arab baheula mah goyatul adat. Itulah penghujung bilangan. Bilangan panggede-gedena nu biasa diucapkeun ku urang Arab baheula 1000. Jika di urang mah baheula mah 1 juta. Wah si Pak Asep jutawan padahal duitnya 5 miliar. Angka disebut jutawan. Nah, sabab angka 1 juta eta teh angka nu luhurna. Tah eta disebut goyatul adat. Eta si ibu miliuner padahal duitnya pas triliunan. Soalnya jangan duitnya pas triliunan disebut miliuner sabab goyatul adatna 1 miliar. Kira-kira gitu maksudnya. Berarti maksud kahiji mah lamun urang ibadah pas menerang lungsur Lailatul Qadar berarti pahala teh kacida pisan seueurna tanpa batas. Kira-kira gitu. Tapi penafsiran nu paling populer mah tadi lamun urang ibadah dina weungian Lailatul Qadar pas kebenaran turun Lailatul Qadar pahalana seperti urang ibadah 83 tahun. Pertanyaannya, kenapa Allah memberikan fasilitas Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin khusus ke umat Islam? Jawabannya adalah ari umat Nabi kampung Yuswa sabaraha tahun? Pararancan. Nabi Nuh sareng umatna 850 tahun. Ashabul Kahfi 350 tahun. Aya Nabi umat nu 600 tahun, aya Nabi umat nu 800 tahun. Hoyong ibu gaduh Yuswa 800 tahun? Amin amin. Nah, atuh simkuring amin amin. Tong ngagambarkeun 800 tahun. Ibu ditakdirkeun Yuswa 100 tahun. Kinten-kinten pamakat bakal nyamper, bakal ngajubian. Kira-kira lamun ibu Yuswa 100 tahun baru dak marah bakal ngajak selfie atau ngajauhan. Ari 17 tahun mah keur meunjeun ABG, wajar kok banu resepkeun. 71 tahun si Bapak wae geus minang baeun nya. Komo lamun Yuswa 100 tahun jigana batu teh bakal ngajauhan. Komo lamun usia 300 tahun jiga kumaha beuleuh teh. Tapi inilah keutamaan keistimewaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi Nuh mah 850 tahun, zaman Nabi jeung umat tertentu mah 800,
600 tahun, zaman Ashabul Kahfi mah 350 tahunan, zaman Rasulullah mah 63 tahun sunnah Rasulullah. Hayang ibu mengikuti sunnah Rasulullah. Anu tos 60 tahun siap-siap sakadar deui sunnah Rasulullah. Kumaha mun 70 tahun bonus ibadah. Nah ternyata salah satu manfaat, salah satu hikmah kenapa Lailatul Qadar itu diberikan hanya kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi. Di zaman Nabi Nuh mah Nabi Nuh jeung umatna 800 tahunan. Ibadahna teh aya nu 800 tahun ibadah, aya nu 800 tahun doraka. Ya. Zaman Ashabul Kahfi 350 tahunan ibadah, zaman Harita anu 300 tahunan doraka. Di zaman urang nahan 60, 70, 80 tahun lawat tong hariwang. Upami urang ditakdirkeun maot 60 tahun. Sabaraha kali urang sasi Ramadan? Anggap we 45 nya akil balik. 45 kali Ramadan. Lamun tina 45 kali Ramadan, urang menang 10 kali wae Lailatul Qadar dina 10 Ramadan. Berarti pahala urang 100 tahun. 830 tahun tuh. Sok sanajan umur nangan 60 tahun bisa bersaing jeung umat Nabi Nuh alaihissalam. Kuncina urang kudu bisa meunangkeun Lailatul Qadar. Komo yuswa 70 tahun, 50 tahun meunang Lailatul Qadar, subhanallah. Ya. 1000 tahun urang ibadah dianggap ibadah ka Allah Ta'ala. Itu hikmah kenapa Lailatul Qadar hanya diberikan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali ke pertanyaan tadi, apakah Lailatul Qadar itu hanya diberikan oleh Allah Ta'ala kepada yang iktikaf saja? Jawabannya tidak. Nah, si kuring wantun ngajawab henteu. Jadi iktikaf itu bukan satu-satunya syarat untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Pendapat simpuling ini ya, ibu bapak biasa setuju, awas lamun teh. Nah, iktikaf itu bukan satu-satunya syarat. Alasan logisnya satu, surah Lailatul Qadar, surah Makkiyah, surah Madaniyah. Makkiyah, sok tinggal. Ayat dari mushaf Al-Quran surah Al-Qadar Madaniyah tidak ada. Artinya jumhur ulama minimal mengatakan surah Al-Qadar itu Makkiyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iktikaf itu di Mekah, di Madinah. Di Madinah. Artinya ketika turun ayat Lailatul Qadri khairum min alfi sahrin, belum ada iktikaf yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dasar bahwa iktikaf itu bukan satu-satunya syarat untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Nu kadua, aya pendapat Al-Imam Syafi'i rahimahullah dikategorikeun al-qaul qadim Al-Imam Syafi'i. Saur Imam Syafi'i, sing saha anu salat Isya berjamaah di masjid dina malam Lailatul Qadar, maka eta jalma terbuka peluang mendapatkan Lailatul Qadar. Siapa yang sholat Isya berjamaah di masjid, maka terbuka peluang baginya untuk mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar. Pendapat Imam Syafi'i ieu berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim, hadis nomor 1048. Dina hadis eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man shalla al-isya'a fi jama'atin faka'annama ahya laila nisfa. Man shalla sing saha anu sholat al-isya'a salat isya fi jama'atin secara berjamaah. Kok mau di masjid mah kok mau diteruskan karena salat
taraweh mah komo pas salat taraweh teh ngadoa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Pakaan nama qomal laila nisfah. Salat Isya berjamaah terutama di masjid, maka seolah-olah eta jalmi tos ngahirupkeun weungi nisfahu setengah weungi. Pan tadi urang teh prinsipna diparentahkeun ngahirupkeun weungian bulan Ramadan. Man qoma lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Saha nu ngahirupkeun weungi yang pas Lailatul Qadar, pas weungi Lailatul Qadar lungsur urang ngahirupkeun weungi eta dihampuran sakabeh dosa urang plus tadi pahalana langkung sae tibatan 80 tahun. Hadis riwayat Muslim. Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qamal laila nisfah. Siapa yang sholat Isya berjamaah seolah-olah dia sudah menghidupkan malam itu setengah malam. Wa man sholat subha fi jama'atin, sing saha anu sholat subuh berjamaah komo di masjid mah faka'an nama sholat al-laila kullah, seolah-olah dia sudah sholat malam sepenuhnya. Berdasarkan hadis ini, Al-Imam Syafi'i berpendapat siapa yang pada 10 hari terakhir tidak bisa melaksanakan iktikaf sebagaimana iktikaf Nabi 10 hari 10 malam, tapi dia masih bisa sholat Isya berjamaah, maka masih terbuka peluang baginya untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Tadi disebut qaul qadim, pendapat yang terdahulu. Salah sawios ulama di kalangan mazhab Syafi'i namina Al-Imam Nawawi, ada terkenal Riyadhus Shalihin dengannya. Al-Imam Nawawi penyusun kitab Riyadhus Shalihin, namun cek urang anjeunna salah sawios ulama di kalangan mazhab Syafi'i oge nyusun hiji kitab judulna Al-Majmu'. Kitab Al-Majmu' adalah syarah kitab Al-Muhazzab. Jadi kitab Al-Majmu', kitab Al-Muhazzab itu 2 kitab wajib ustaz-ustaz di kalangan mazhab Syafi'i. Dina kitab Al-Majmu' syarah kitab Al-Muhazzab, Al-Imam Nawawi berkomentar bahwa fatwa dari Al-Imam Syafi'i yang dikategorikan al-qaul qadim itu ternyata sampai akhir hayatnya terdirobih ku Imam Syafi'i, dan inilah menjadi mazhab Asy-Syafi'i. Sasanajan urang lain mazhab Syafi'i, tapi lumayan fatwana jadi pikir alternatif ke urang. Alternatif pikir, kuring mah digana moal menang Lailatul Qadar, nah batu bisa iktikaf 10 poe bulan jeung penting mah kebaelah teu menang Lailatul Qadar oge. Bari kita tidak punya alternatif, lamun teu bisa kitu kumaha? Ternyata pendapat ini menurut saya bisa menjadi salah satu alternatif. Carana kumaha? Pokoknya dina 10 hari terakhir bulan Ramadan masjid pinuhan. Jadi taraweh teh lain dina 10 hari pertama modal teh kuduna dina 10 hari terakhir ramekeun. Gaskeun, bedas salah, gaskeun. Jadi tarawehna kudu leuwih rajin, salat Isya berjamaahna kudu leuwih rajin, bahkan kultum ceramah-ceramah idealna mah dina 10 hari terakhir. Mun bisa mah jimat, jitu, jihad, jisamsu, pinahkeun ka penting. Nah, sugan we pas urang kan ibadah teh. Pas urang ibadah di daweungian eta kabeneran lungsur Lailatul Qadar. Aya bapak-bapak Protestan atuh jisamsu penting, jitu penting, jihad penting menurut tah. Pertanyaanna, memang jisamsu aya kenurutan? Memang jitu kenurutan? Memang jihad kenurutan? Sarua nurutanna oge. Atuh keperihun nurutanna dina Lailatul Qadar.
ieu mah ideulna teh sieun geuring gitu aja. Jadi hirukeun 10 hari terakhir dina bulan Ramadan. Tadi sholat isya berjamaah di masjid, sholat taraweh berjamaah di masjid, kultumna ganti jadi kutil, kuliah 30 menit. Yang maca Quran diajar sadayana. Tangke bari urang ibadah-ibadah tadi ngadoa zikir ka Allah. Di antawis doa diajarkeun Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Eta terus ulang-ulang. Bufira lahu ma taqazzama min dambi. Lamun kabenaran urang ibadah ngahirupkeun penting harita lungsur Lailatul Qadar, hiji pahalana 83 tahun, 2 dosa-dosa urang dihampura. Ibu bapak dikasih goreng hormat. Terakhir paminta di tabihan ya. Dina kebiasaan bulan Ramadan teh aya kebiasaan nu disebut syariat, aya kebiasaan anu syariat, tapi sebenarnya mah lain dina bulan Ramadan unggul. Nu katilu aya kebiasaan Ramadan anu sama sekali bukan syariat. Jadi aya kebiasaan Ramadan bernilai syariat. Contoh naon? Berbuka, sahur, maca Quran, salat taraweh, iktikaf. Eta disebutna tradisi Ramadan bernilai syariat, ngalaksanakeunana ibadah sebagai bentuk ketaatan. Nu kadua, aya tradisi dina bulan Ramadan disariatkeun ngan dina agama mah lain dina bulan Ramadan ukur, di luar bulan Ramadan oge disyariatkeun. Contoh meminta maaf sebelum Ramadan. Kan amari urang gitu nya. Dina WA grup ka mana-mana, mohon maaf lahir batin besok Ramadan. Aya ustad anu ngabeladug teu meunang sia bid'ah. Aduh. Tak tong kitu-kitu teh tak euy cek. Wah, da dalil atuh. Dalil mah wae eueuh ceuk si ustad eta teh. Padahal lamun ninggal dina surah Ali Imran 132 kan jelas salah sahiji ciri jelema nu takwa teh wal afina anin nas, saling meminta dan memberi maaf. Kan dina agama, dina syariat agama meminta maaf teh lain rek asup bulan Ramadan mungkur. Di tengah-tengah Ramadan urang mau senal batur, buru-buru minta hampura gitu nya. Pas malam iktikaf, batur iktikaf, urang mau mau tangkal jambu batur, engal-engal meminta maaf, ya. Meminta maaf dan memberi maaf itu ciri orang yang bertakwa. Disyariatkeun lain di nararaga bade bulan Ramadan mungkul. Nu kadua, aya kebiasaan Ramadan anu dianggap syariat, syariat. Tapi lain dina bulan Ramadan unggul, di luar bulan Ramadan oge disyariatkeun nyaeta ziarah kubur. Kan di urang mah ziarah kubur teh khusus bade Ramadan jeung khusus dina kaping hiji Syawal. Nah, pas lebaran make jeung ziarah kubur alasanana teh sameme silaturahim jeung nu hirup kudu silaturahim heula jeung nu maot. Padahal salah. Dina agama masa Rasulullah kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha. Baheula kuring pernah ngalarang anjeun ziarah kubur, ayeuna mah pra ziarah kubur. Naon maksudna? Fatarikul qalbu wa tadma'ul ainu wa tuzakkirul akhirata. Lamun anjeun ziarah kubur hiji hate anjeun bakal leuleui. Naon leuleui di bahasa Indonesia na? Leuleus hate anu heuras nya. Si eta mah hate mati heuras. Di papatahan ku sasaha bae teman-teman. Orang seperti ini hendaklah banyak ziarah kubur. Nu kadua watad maul air. Lamun urang ziarah kubur, paman urang bakal cirang bae. Tah nu hese ceurik sok ziarah kubur. Ari ibu-ibu mah susah ceurik teh nonton film India. Pada dina hadis ziarah kubur, hate anjeun bakal leuleui, paman anjeun bakal ceurik, wa tuzakirul akhirah. Anjeun bakal ingat kana akhirat. Eta tujuan ziarah kubur teh. Ari lebaran tujuanna naon?
bersuka cita, berarti bertolak belakang. Ya. Jadi saya namanya dosa orang ziarah kubur pas lebaran. Ngan lebih baik jika tidak dikhususkan menjelang lebaran dan menjelang Ramadan. Nu katilu aya kebiasaan orang dina bulan Ramadan yang sama sekali bukan syariah, tapi selama ini oleh kita dianggap sebagai syariah. Nah, lain kan katilu ieu? Hiji kebiasaan ibu-ibu belanja dina 10 hari bulan Ramadan. Satuju Bapak-bapak? Ibu-ibu dina 10 hari terakhir bulan Ramadan bebeata. Diskon itu diserbu, diskon ieu diserbu. Kengeng ibu? Kengeng dari Aji Selirama. Ngan ulah nepi ka bebeatan ngahutang nganjuk segala-galanya. Nauzubillah. Boleh asal sewajarnya, tekengeng berlebih-lebihan. Yuk aya ibu-ibunya, tapi seperti di Cilamber ini pas pada meser asup lebaran langsung meser teh 7 setel. Ibu seseteuy meser, usah dengarti. Apa ibu-ibu mah salat id beureum. Kareng saya salat id bodah. Engke open house hejo. Tuh jadi kedah 7 cenah. Kengeng meser 7 sekaligus. Hari penghasilan caroge 1 miliar sadinten mah harus. Ya, tapi orangnya kadang ngukur kan. Nu kadua, aya kebiasaan dina bulan Ramadan sama sekali bukan syariah, tapi jadi kebiasaan orang terutama bapak-bapak. Naon tah? Tidur siang. Nah, dianggap syariah. Sabab baheula ustad-ustad ngajarkeun. Naon hadisna teh cenah? Naumu asal ini ibadatun. Tidurnya orang yang sahur itu adalah ibadah. Matak beres sahur tidur. Kudang-kudang lohor salat heula, tidur lagi. Bangun-bangun asar salat heula, tidur lagi. Nepi ka magrib nya. Ramadan tiba, kata dalilna. Ternyata hadis nauso ini ibadatun itu adalah hadis palsu, temenang diamal. Bapak-bapak. Tapi kalau ayah hadis sahihna. Hadis sahih mana? Rasulullah membiasakan tidur siang yang disebut dengan qailulah. Qailulah asal tidak kecap qalil. Qalil teh hartina sedikit. Qailulah tidur siang sedikit. Dina sarah-sarah hadis mah 5 sampai 10 menit. Pas tidur bapak-bapak ketika khutbah Jumat. Eta mah hukumna sunnah ya. Tapi ari capek-capek teuing mah, ari tibrat-tibrat teuing mah teu nanaon man ade ulah ngamalkeun hadis tadi. Naumu asal ini ibadatun sanes eta hadisna ya. Jadi yang disunahkan tidur siang itu 5 sampai 10 menit saja, bukan 5 sampai 10 jam. Mudah-mudahan urang sadayana dina mengeksekusi setengah deui sasi Ramadan kapayun, tiasa langkung berisi, tiasa langkung bermakna. Tadi pesan-pesan utamana dina 10 hari terakhir bulan Ramadan gaskeun dengan ibadah urang tingkatkeun. Salat Isya ulah nepi ka tinggalkeun, salat tarawih ulah nepi ka bolos, kultum pinuhan dina 10 hari terakhir. Ngaji-ngaji tadinya tilawah Al-Qur'an, murajaah Al-Qur'an usahakeun dina 10 terakhir mah digaskeun. Bahkan PPJNU lamun bisa mah dina 10 terakhir teh mapai masjid-masjid. Sedekah segala macamna dina 10 hari terakhir diutamakan. Supaya naon? Sugan jeung sugan. Lamun diibaratkeun ieu mah cek simkuring nya sanes ulama. Lailatul Qadar teh jiga urang ala laut di balong. Aya balong katakanlah 10 kali 10 meter. Ari ukuranna 10 kali 10 meter tapi lautna 2 ton.
Bisa diusir? Bisa. Bisa digogok? Digogok deh, kepanangan. Sing nu paling bagus digogok, diusir, dikecil. Bangga eta mah pilih. Kalau mah ibu-ibu terakhir bisa bilin. Ibu-ibu tadi nuju head, nuju nipas, teu tiasa ka masjid, masih keneh ada kemungkinan mendapatkan Lailatul Qadar. Karena tadi Lailatul Qadar tidak hanya turun ke dalam masjid, bisa saja diturunkan oleh Allah kepada kita yang sedang berhalangan ke masjid. Caranya kumaha? Seueurkeun zikir, seueurkeun ngadoa, seueurkeun sedekah, seueurkeun lakukeun amal saleh nu lain, terutama dina 10 hari bulan Ramadan. Mudah-mudahan kautamaan Ramadan, kautamaan Lailatul Qadar ku Allah dikersakeun dipaparinkeun ka urang sadaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.